pikirnya Honta target cangkingan vaksinasi kopiD18 dosis mugaran 70% Dina tungtung tahun 2020 hiji Mang pirang tareka di lakonan kubadan intelijen negara Jawa Barat Samalah petugas kudu Leah terumpak mobil bak Turta Lalummpang lewiti 5 Des desa di Kecamatan Kelapa Nunggal pikir ngalakuran vaksinasi nepungan warga lansia di Pasisian. Bari sama grengku kelengkean vaksinasi anggota badan intelijen negara tembong serumangat mapae pasir jeng gawir tepi 5km pike nempungan warga diasiisian Anu tuh bisa ngalakonan vaksinasi masa turuta tebisa kadongkang kupi Hapuskesmas di etala Lowak. Satepina di Pamukiman warga petugas meing ngedareg dega imah warga anus saya Gadi vaksin utama anuges lanjut usia. Lansia anu sehat sehari tadi suntik vaksin COVID-19 dosis munggaran. Horeng warga pada ngabagiakan eta vaksinasi teh tapi dirina kegejet kendaraan turta tekebat waktuna lantaran kudu digarawe di sawah jengkebon. Sanajan Kitu petugas kudu ngoloola sajumlahing warga pikenndaek dipakksin, Laaran ayah oknum petugas kewiayahan An Mahing wargana dipakksin. Ta satu tas di pepagaan ku petugas bari salabar pemustunganan awarga da raik dipakksin. Sajeroning Kitu tempat vaksinasi massal Ogeneen Gangti Imah warga Dina Sapoe Reanabu dosis vaksin dibawa piken ngalakonan vaksinasi sacarador Tudor. Lian tinggal lakonan vaksinasi Pabu Berang, petugas di Badan Intelijen Negara OGK Paksa kudungan lakonan vaksinasi Wanci Peting. Lantaran sawatara warga di Pasisian, Kabupaten Bogor, Boga bansa Salaku Patani, Jeng Buruh Kasar. beberang warga kru diaway ka kebon jeung Sawana eta kagiatan vaksinasi T dibaken kalawan Hdeku pemerintah ke wilayahan setempat pihak nangannuun-keun kabinges ngadong-dong ke masyarakat di pasisian piken ngalakonan vaksinasi untuk melaksanakan vaksinasi di Kecamatan Kapanunggal dari binnya dari bin. Semoga kita apa yang dilakukan di kecamatan Kelapa Nunggal eh, ini sangat membantu bagi warga kami dalam eh, rangka menuntaskan eh, program vaskin, eh, vaksin ya, dan eh, tentu eh, menambah imunitas bagi seluruh warga kecamatan Kelapa. Eta tareka vaksinasi jemput bola anu nguras tanaga tim medical intelligence dilakonan piken ngudag target cangkingan vaksinasi 70% minimal piken dosis munggaran dina tungtung -tung tahun 2020 hiji. Yuana Kurniawan, Bandung TV.